Kok pada nonton di situ? Oh, Kamu segi sehat jam-jam kerja. lain ku masalah juga nu gering. Depan lagi. Depan. Aing ge bisa tuh gitu. Wah. Ye, geus sabar urang aing mah. Jeung calana morosot wae aing mah. Cek. Karek cek batur geus well. Eta atas batu mah tos well masih cek keneh. Aki, well. Aye. Gila. Kurang demikian lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warga Cilember sadayana alhamdulillah dina wengi nuju bararinya. Duit katungtung itu binga laras binga. Nuju bararunga. Bunga. Lamun nu dihanap ke barunga urang mah nepi ka ayeuna keur sedih. Keur sedih hapunten anu kasuhun. Kau keluarga Cilember. Aing sedihna kunaon? Batur mah yeug lain teh keur bararunga keur memeriahkan hari itu proklamasi kemerdekaan nu ke-78. Sok sirik lamun batur memperingati ke-78 bunga. Heeh, ai maneh? Aya nu main rebutan anu ngilu lomba. Abdi mah keur sedih ibu. Nah sedihna kumaha? Tadi oge maksakeun Pak Ating hapunten anu kasuhun Pak Ating mana? Siapa dari Pak Ating hapunten abdi maksakeun ke Jakarta doakeun Bu, doakeun. Ieu tadina teu subing mung upami sanes ka Pak Ating mah abdi moal bade ngabedogkeun ki. Naon sedihna? Abdi teh parantos dikantunkeun ku nu parantos ngagungkeun. Innalillahi wa inna ilaihi Janten aduh jadi sedih. bela sungkawa kene. Mau panuju itu abdi nuju bela sungkawa kene. Sababaraha dinten sedih mah ieu urang. Abdi dikantunkeun kudu ngagungkeun abdi. Saha? Geus ngajadikeun abdi ceungidar. Saha eta aki sok babarengan. Heeh. Kumaki beuteu nya. Kumargi abdi teu dipublikasikeun di medsos. Teu dikatitokeun, teu di ka Instagram. Oh gitu. Anu parantos ngajadikeun abdi ceudar, parantos teh aya di kieuna. Saha tah? Nyata saderek abdi. Saha tah? Sampai ngomong cetok sarana diha tuh. Seri atuh sok saha Urang salah diseurikeun nya keur berita duka oge. Eta aki pipilueun alah. Ari ceurik lain tina irung jeung tina ceurik tina panon. Abdi berita duka ge disangkana teh heureuy. Hapunten nu kasuhun Pak Ating, hapunten. Ngiring bela sungkawa we. Nya Abdi parantos dikantunkeun ku saderek abdi nyaeta saderek TV analog. Sabina-bina teh. Siksa. anas aing nyebutin innalillahi wa inna ilaihi raji'un teh. Lain baru ini Allah. Ku sedih-sedihna tina bujur kena teh kang ngucur. Hari ini hari rup kene gitu. TV analog hari rup kene Aya. Pating TV analog hirup kene di dia pating. Aya. Teu aya Samimo. Samimo alias Pak. Nah hari ka TV mah teu innalillahi. Nya heuh da teu panjang teh teh. Naon Aya nu leuwih nyeri hate Kang Ustad. Naon tah? Abdi ngulem warga RW abdi kanggo ngalaksanakeun tahlilan eueun nu datang saurang-urang acan. Nya atuh da teu eta mah da moal aya mun aya nu tahlilan pasti lamun jelema anu keur hirup. Anu jelema hirup di meninggal dunia Apa di dieu ge sami? Eta mah TV atuh benda eta mah. TV teh mararodar. Jadi upami hayang nyetel kene TV digital kudu nganggo naon, Bu? Nganggo naon? SPB. Cing ompak atuh nganggo naon? SPB. Tak eta nu jadi masalahna teh. Naha. Abdi teh ngadenge beja kudu meuli STB. Ini teh ka toko eta di Cimini dihareup ka toko TV. Heeh. Meuli STB. Tong STB. Naon? Es balok sekalian. Nah, ini rek kumaha ku es balok terus. Pusing aing mah tuh dah. Nya ya ceritana abdi meuli STB. Ki Meuli STB. Keur nyetel TV digital di bawah ka imah dicutrak-cetrek anggar teu bisa hurum. Eueuh TV digital. Balik deui abdi ka toko TV. terus Nanyakeun Cideng potong ngabohong ka abdi. Ha geuning eueuh TV digital teh. Tukang TV malik nanya ka Ceudan. kumaha tah? Balik deui ka toko TV ngasih ko abdi nyarekan si kongko atau ngomong. Geuning abdi teu bisa nyetel TV digital yeuh. Singko nepikeun ka dipolototan ku abdi.
Oh di polototan. Hah? Banyak molotot kiri. Asli kurang di polototan. Heeh, mata. Sengko. Entah ngomong kabdi. Singko malik nanya kabdi teh. Jaidar cara tipina di bumi aya. Allah, cinta Allah. Oh nyaho, tuh balku. Allah tipina. Tipina dijual dimake meuli STB. Nyaho mah hurung-hurung bisa tarik hurung tina naon atuh. Mata kituna ka Bapak Ating abdi sumping ka dieu teh taya sanes kanggo milarian kanggo meser TV. Alas, Sugan we aya keur meser TV nya Pak Atingnya. Hatur nuhun Pak Ating sateu acara. Nuhun Pak Ating. mare naon sih teh? Aki, ayi, sugan teh Pak Ating teu kemar. Nah gitu. Kemar si goreng Ating jeung Atang. Wah. Karena nakula sadewa atuh. Nakula sadewa, mudah-mudahan abdi kekengengan di dia nganggo meser TV. Kemarin itu. Lamun dihitung ku abdi di dia lebih 5.000 jelema. Dina saurang 1.000 ge geus aya 1 juta sedengkeun harga TV ngan ukur 350.000. Kempelkeun 1.000 saurang. Naon sih teh? Paling ge 4 in setengah. Oh, banyak aya TV 4 in setengah sakade. Maha. Hayang anu 20, hayang 48 in. Lain kata singki tadi boga TV-na 4 in setengah. Sakade kumaha ringki? Kumaha ladona ringki? Hayang anu gede we sekalian anu 48 in. Lamun bisa mah jeung sain lah. Hah? 48 atuh. Nya Susah asa kebok gitu. nya bisa jadi kebek tadi mah. Kiki ngamono ieu kiki yang disimpen da aing mah lain pelawak penyanyi. Mun lain pelawak aja dong, sia teh. Sok ngomong-ngomong wae kitu wae geus di panggung. Aurang mah lain pelawak. Montong diomong-omong sia teh. Abdi mah sanes kodor satentung geus di dieu. Sabar, tong emosi. Hapunten morosot. Morosot. Morosot naon sih teh? Ieu well. Hah? Well. Kumaha dalamang ulang dieu? Urang pentas. Yang di sanana. Yang di sini. Asa kirang pantes nganggo kacamata heula. Waduh. Atuh. Sakade lah kau kacamata heula. Kapayun jarawakeun deui. Aduh. Jarawakeun deui kapayun. Cobi tos nganggo kacamata langsung jelas. Dalamang urang dieu. Alhamdulillah. Sebelah kanan. Dalamang orang sarana. Sebelah kiri. Sebelah kiri. Oke, alhamdulillah. Jing. Asa kurang bersih kan? Kurang bersih. Jadi kenapa non sih? Kela cek ya. Lain. Kurang bersih kacamata. Lain. Dia kacana tuh. Kurang bersih. Lain kaca ku bersih tapi kenapa non? Orang sama jalannya. Ikan hiu makan ember. Cakep. I love you, urang Cilemer. Cakep. Aya deui ki. Masih ya? Masih ada. Ikan hiu makan tebu. Cakep. I love you ibu-ibu. Masih ada. Masih ada ki. Ikan hiu makan kelapa. Ikan hiu makan kelapa. I love you apa-apa. Masih ada ki? Masih ada. Masih ada. Ikan hiu makan badak. Makan badak. I love you berudak. Aya kene ki. Aya kene. Ikan hiu makan hui. Eta ikan hiu bagi kana hui. Jika itu bisa ompong baron. Ikan hiu makan hui. Ngan hitut we. Lah, urang oge bisa. So, Hapunten anu kasuhun ya. Aduh. Kela. Morosot. Gusti. Ai sia kumaha teu papakean. Kela morosot. Lainnya ibu-ibu. Kela gurutan. Hari ini nya lejing mah teh logor. Lain lejing. Kan lejing. Aya laguna ningan lejing. Ajojing. Yo eta ajojing. Ajojing eta mah lejing. Oh jangan ieu make lejing. Aduh.
Astagfirullahaladzim. Aduh ampun. Kakarangan aing seumur umur. Nyanyi aja jing heula. Jangan bikin Kela kalau mau rasot kudu tali ke lo. So. Bagus. Oh, atuh. Kela kalem. Oh, setek. Kela moal mau rasot deui. Awas sama resep baik ku aing sekalian. Pikudrat. Ki, kan dia lah. Naon ti kudrat kumaha aing maneh? Cicing wah karek jadi ngobrol-ngobrol dan nyanyi mirang ngal panggung tinggal nyanyi dan rajeng nah urusan salah urusan apa aki geus biasa nyanyi dirinya teh kumaha kudu ngaku atuh jeung loba Hei, tong pasnya di dia. Jadi Ya, atos. sanes atas Karunya, iya geus aki-aki, geus Eta teh kolot. kolot kita kolot, tong pasnya. nya dia teh kolot anak kita kolotnya jeung kudu Weh. Kabelah di itu atuh. Ulah gitu, ulah. Weh, teu meunang. Lain muhrim. Naon? Iya lain muhrim. Naon? Ari kinaan dia. Coba gitu, lain muhrim. Ari engki kos lain kolot we ieu. Erok we punya Isin. udah di dieu. Isin. Oke jeung diseret-seret kitu sagala rupa. Aing mah nyengkahkeun. Punten Nyanyengkakeun Punten teh punten susu. punten ki aya punten Ieu mah. kala susu. Pak Ating pada nyobian Ah. Siapa kalau kena dagangkeun tadi? nya tuh Kalau kena dagangkeun mana emang? ujung ti dieu celebek Lain da urang menyeperti ke kita di kitu. nya Sebenarnya mah ulah. ulah pan ieu teh tuh Punten ibu-ibu punten nya eta aya iklan heula bieu aya kalajengking lewat. Ya. karek urang mah mangu urang nepikeun kan ulah lajok kana kereta api di jero bieu abi di dadah kitu teh Iya, eta teh salah sahiji kesenian. Nah, Musa model kieu kira. kesenian kumaha? Aina model cador. Cador, naon eta? Eta penca jeung bodor. pecah jeung bodor Aya deui. Capong. capong Penca jeung jaipong. Terus aya deui. Aya deui cadut. Cadut naon tah? Penca jeung dangdut. Pecah jeung dangdut. Nah di Cilemer mah aya kesenian Naon tah? cakar. Naon cakar? Kan Penca jeung kereta api. Acan Allah. orang mah yang datang nunggu di kereta Coba, coba. bukan kami pada ngantosan di kereta we di dia Asa bari ngagelengkeun paku kadinya. resep aya kereta ngaliwat teh asal Iya, itu mah beda. Ari iki keur naon ya kieu dia gelengkeun paku. Ah, iya. Jeung pepesoan. Ya yang pepesoan. Lain, ieu teh Iya. ngadon mah coba. nya sok cobaan nyanyi apa tuh Akhir elek nyanyinya. Nah. kereta Hei. Eueuh si teh. acan Menikah naik ieu mah. ya ngapan kamu bodoh tuh baru dah nipu Eueuh si teh. aya kereta deui Biar nombor kakulangan. Gaji sabulan teu nyukup. Asik. Tungtung aku jangan Asik. bari capek pandai. Asik. Barang geus numpuk di pagade.
jika ayam kecekak gitu lah. Nah, siapa lu gini aku tetelo atuh. Lah. Enggak sih juga tetelo. Gituan nih. Nah gitu. Pausat Oh, sekali. Jadi sekali cukup. Cukup Nggak usah. cukup. Oke, tadi aku ke bejanan nanti. Oke. La la la. Sok. Abus ya, abus. Oke. Bareng lagi. La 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 la. Lanjut Ki. Nah, enggak sama montong diturutan. Jadi kudu maju hari lagi dari kaki gitu. Oh, temen sok gitu. Oh, jadi kudu. Aing. Sakit. Tuh, sakit tuh. Dek, namun kenal dek. Namun kenal. Nah, aing ki. Ku aing wawalan senal sih ya. Oh, dua walan senang. Hayang di wawalan senal. Nah, hari ki kumaha? Apa cek engki tadi gitu. Tadi mimiti geus. Oh, gitu. So. Gitu. Anak itu mangai so. Oh, mangai so. Hayang di baladoku hulu sih ya. Halo ka? Pokoknya di baladoku sirah kumaha tuh? Aing mah aya dua. Oh, apa ingat? La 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 la. La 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 la. Halus bener Ki. Bener. Bener. Terus kita Mohon maaf ya barusan lagu tidak sukses ya karena ada gangguan jiwa gitu. Saha Ki? Saha nu gelo? Sia. Abi mah tanya. kan bagi. La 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 la. Lebih parah. Jika cekak. Kalau lagu nu viral lah. So, viral laguna tuh. Lagu nu viral. So. Cai. Eta dia acan ku simpang lagu nu viral. Lagu nu viral nu. Oh. Waduh. Gaya nama halus gitu mah hebat. Oke? Waduh. Waduh. Naon laguna ieu? Well. Ki. Ake well. Aya kewel. Ki. Well. Ki. Well. Gua. Well. Ayo. Hayang nyetrok aing. Aing teh da buah ngora. Jeung ewel-ewel segala. Lain Ki, bila di mana-mana Ki lamun lagu anu viral misalkan ku adek geuningan. Adek Astrid kudu make helm WC. Iya, WC tukang inilah nih sok. Hah? Tukang inilah nih tadi saya eta tukang inilah. Urang tukang inilah na. Tah ieu tukang Coba inilah. kosongkeun bangun kosong. Oh, Pek, tukang inilah, Pek. Sok arantosanna deui. Oh iya, mangga tukang inilah. Pek tukang inilah. Acan can aya kareta. Udah semua meni aneh tuh ningali kereta teh sia mah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balik. Di mana assalamualaikum heula teh? Di abdi assalamualaikum. Tong disebutkeun atuh. Tong gitu atuh assalamualaikum lah. Si Mabri sebagai MC.
Di dia anu MC Karang Taruna. Abdi punten Karang Taruna. Balik. Erek panggil penyanyi. Nyaho. Aing elek ku nyaho-nyaho mah. Ya MC pada panggil penyanyi. Aduh. Anu datangna jauh. Juga di mana begitu terang. Oh. Nyaho. MC itu adalah master of ceremony antara jelma nu tukang baceo. Jadi lamun aya di dia jelma baceo wae tah eta teh MC. Sanes bisi nu gelo. Baiklah. Para hari ini Rudet aing geus dibere nyaho. saya ditugaskan oleh Bapak Ating gitu. Hei. Kayak kebean pati gitu kan. Ada lagunya kan? Bapak Ating itu ada lagunya. Kumaha? Ting kumeliken ting. MC Marah itu kan baru pembukaan. Aku mau langsung dari Bapak Ating. Kan Pak RW dulu yang saya sebutkan. Terus ke Kidaus bintang tamu. Gitu. Yang benernya seperti itu. Bah. Ya, so. Mundur. Yang ditewak yang dihakan sih. Di sini sebagainya Bapak RW-nya adalah Bapak Ating. Dan pasti ibunya Ibu Ating. Benar. Anaknya anak Ating. Sok sia. Bawa jeung ninina sok sekalian. Nyaho. Aing Kita akan panggilkan. Inilah Kidaus dengan Bapak Ating. Dengan ya. Dulu. dengan dungun Lain dengan sangu aing. dengan dungun cuma tuh Boleh. Baiklah. Nanti keburu ini. Ini keburunya. Malam. Siap, krak. Inilah Kidaus. kos teh Punten sakedap sadatangna pati nyawer lamun teu nyawer urang leusan. Geus biriwit. lain Iya nu keur nyanyi. lain teh lain nu parkir tuh mah Biasa liren kereta liren keur wae nu nyanyi gitu. seterek di bekat kumaha kereta api Punya Kidaus rek nyanyi mah. oh kebae nyanyi kereta Ya. Terus kita tamat sebelah wae. oh benar kieu So, Era keluarga di dia. Keur nyanyi ujung. Ujung banteng ada nyanyi itu. Gusti nu aku. Sok naik. Oh, puji 2 tilu. Hari kawahan Gus nu. aduh. Jadi kalau mungkin nanti lagi nyanyi ada kereta kan gak enak. Oh iya. Ada. Apa arti kerek nyawer teh pergi. Namun gitu mah kereta geus eueupan setengah jam deh ya di kereta. Karek nyanyi heula. Ikan dalam kolam. Di Pati ngerek nyawer Ibu Ati terus Ibu PKK Ya. KB ibu hebat nyawer Oke. Kono atuh nyanyi ikan. Kita lanjutin. Oke, dilanjutin. Yo kita lanjutin. Ya. Ya. Oke. Siap. hei ke kamar gini hei kadieu ki
rumah sakit gaduh corona. Ada ulah dioprek. Aduh ya Allah. Sok siapa? Oke. Ya. Oke siap ikan dalam kolam. Lah nggak jadi lah. Nggak jadi. Pusing. Ya lagi. Mohon maaf ya. Oke. Ya kudu dibereskan ya. Kurang-kurang sebenarnya. Bagaimana kalau diganti? Tong akan diganti kurang ah mestinya. Sok. Bisa mana gitu? Bila ingin melihat kolam. Dibalik. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, kita terek kolam malu, gederek kolam dulu. Nah ya kolam ini pagi masa itu. Di Pak Haji rek di mana? Di Pak Haji. Pak Haji wae. Ya di Pak Haji. Tapi urang teh ka Pak Haji teh era. Mama ke jeung era. Era teu lah urang gaduh. Cengki. Erek nyanyi, erek ngobrol. Bila ingin melihat ikan naon teh? Bade koki, bade emas, eta mah kelam lagi. Bisa mana kadang lam Patin anu nuran. patin aya. Aya patin. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Kejiwaan bikin kieu. Caranya tak sama menggoda darah. Dia bangun ngalor sudah. Pagahan lah. Naon? Sekrup. Lain sekrup eta mah kahar. Oh, sudah teh sekrup. Ini sakit sekrup si kieu anu. Gusti Allah. Karangki. Urang dioprek. Dioprek deui wae. Pati nyiapkeun sia. Oh, jadi bagus itu benar bisa. Eta pati geus nyiapkeun sia. Bila ingin melihat di dalam kolam. 50.000. Caranya tak sama menggoda darah lincah. Ki akian ki. 50.000 ki. Kelak. Bari coba bari nyaman. Ya, jika rupiah. Bila ingin melihat ikan, eta bila ingin melihat ikan di dalam kaktus. Atau non jajak kalau hayang kasiro. Ya beres. Masih. Makanya ayo urang kumaha? Aku nutar, aku tadi beres dipaksa kok aing. Bila ingin melihat ikan di dalamku. Mana sia kadang Pating ada cicingin mau lain atuh. sadaya di pasihan. Cicing lah awas teh. Ya. Aja. Urang ganti lah. Ganti. Naon? Balik lah. Nah balik. Aing bener bener. Astagfirullahaladzim ya Allah. Urang teh Ayo bagaimana tengare rawas tengare tapi teh si anjing ada rawas nabi ya Allah. Menira dari nyaeta cai ngawulkeun lain ki. sampai nabi. Dan nyeri hati. Mana 50.000? Mana 50.000? Aing aku. Adi ngaran cai sekarang urang nanya ka maneh. Urang rek nanyakeun, heuh nyeri hate nyebutna. Nyaho. Mending nyeri hate mending nyeri ki. Sok. Sok terus terang. Terus terang. Ayeuna ke pati rek dibere maneh. Pilih antara hiji. Pilih mending nyeri hate. Mending nyeri ki. Mending kudu aing bius teh. Tapi antara hiji. Pilih. Mending nyeri hulu. Hah? Mending nyeri hati. Mending nyeri ki. Mending nyeri ki. Yang mending diberi duit atuh. Lain di antara nyeri. Di antara nyeri. Antara nyeri. Oh, ada masalah nyeri atuh dah. 50. Tingali lamun urang bebeja mah urang pati nggak. Gila segera. Yo tinggal hiji.
Pating abi teh nyeri kampangan. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, caranya tak sama menggoda dada lincah. Sekain dia nyeri itu di bere. Bila ingin melihat kolam ikan Nyeri kampangan. Hah? Lucu nyeri kampangannya. Apa nyeri kampangan? Nyeri lucu nyeri. Wes anu leuwih. Ya. Naon sih? Aduh. Naon? Anu leuwih nyeri. Hah? Supaya dibacanya. Hah? Menuju nonton bohong gitu. Bohong. Ayo, sampai naik bola. Mana? Bohong, wadul. Dia ke mana nih, dia ke wadul. Wadul. Lain yang mana ke Gareo aneh mami kali gitu. Aduh, Gusti Magu. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, lawan nyahan kain malah. Kumaha tuh ayeuna nu mere. Langsung kan. Jual wae dia gitu. Lagu ya. Jangan dulu. Jangan dulu melihat isinya. Ya naon itu sih? Kulkas. Lain kulkas lopet kayak oge tadi ge ah. Nyasokin. Itu akan dibikin hari ini tidak ada sarangka. Dia banyak penggemar lagu ikan dalam kolam orang para. Lagu doma kan? Hah? Karena doma. Ini para kenal lagu ini salah tuh. Sararea. Bohongan bodoh bating bodoh bodoh rudet putingnya balik lah banyak bodoh Puas, ayam puas. Wah, saya sumpah oke. Warung katereng modal-modal. mana nyemprot ya duit pernah hari aingnya disemprot ya duit telu ke mana sugan teh kasurupan wah dibales ku aing mana bisa sama dendaman nih ya eta teh cai teh bieu urang minta ka ustaz ke dirinya maling ilmu maling kana awak sorangan ke dirinya murah sorangan apa naik ka bora di sini ke bales kudu minta deui caina aya murah mah bieu we sampai heula Masya untung terlihat Hah? langkos sakedeung we Kurang baca heula. Ke heula. Turutan. Sok turutan ka wae. Asian aing sijatayu. asian aing senjatayu Jampena jampe. dilatih atuh ulah aing mah Jampe pamelet. jampe aing jampe pamelet Lain maneh teu payu. lain mana tuh Lain maneh teu payu. lain mana teu payu Banget maneh banget maneh siga monyet. aing mah asa meunang teh ieu dia teh kumaha teh banget maneh Banget maneh. hari maneh mana
Nya eta tuh. Ya mah uing. Beungeut maneh. Sok atuh, kurang ganti kalimat. Aye, naon? Aing maneh mah rek ngomong. Jadi sok tujuan heula nya. oh bener. Sok tuturkeun heula gara sok tuturkeun. Riweuh. Urang sok dangukeun. Oh, buru lah. Ajian aing si pitu. Aji Itu nya Teh Yanti nanyakeun ari Kang Ai cenah di mana mah ayo. oh, abi kan di Ciwaruga. Di Ciwaruga cenah Neng Yanti cenah. Tadi teh nanyakeun ka abi. Apaan aing teh nyebrot maneh? Nya pedalem nanyakeun cok sebalikan tadi sakedeung we. Aduh, aing. Geus asal ditiup we. Tah asal ditiup we. Oh bismillahirrahmanirrahim. Bagus. Ye. Ayo urang deket pating si alamun maneh nyebrot ka pating urang ngalih. Kuki leuwih mal dibere. Kuki bahaya so. Maneh hanas loba rek disembrotkeun ka urang bro. Dia pating. Nah. Ayo, pating ayo. Sok. Tuh, ke pating manis saya nyebrot teh. Ya, tuh Nya, pating gede. Langsung. Pating gede tuh. Tuh. Si Aki tuh sasaran. Cimawa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nya dari salam mah. Wah, beak. Teu kabul mah pula. Da assalamualaikum nya kudu wajib teh malah. Oh, nyaho, dosa. Aing. Apakna Mang Aji tadi geus beres heula beja didoan heula langsung gurakan bisa. Tah kitu karasana. Terus main bola mewah. Lain dan cerita sih aya dobres. Nah, ini orang kocrok. Nah, kocrok. Ya, Aridol Pres teh aya hatrina. Jadi barudak kudu apal. Naon aya dobres? Aridol teh pantau. Pantau ari pres. Pres teh kacepet. Wilujeng kacepet pantau. Kocok. Ya kumaha keur meuli TV geus bebeunangan ca. Cicing teh. Acan. Sok ieu pinitia saurang ka dieu. Pak Ating. Cok dikocok. Ojo hiji. Ojo ngarang hiji. Di panitia seorang. Heeh.